Ceukeutna lah. Gila nyempringna. Keur ngala naon, Bang? Hah? Keur ngunder naon eta? Bayem. Oh, ngunder bayem, bayar, baraya cenah teh. Bayem. Ayo gerak ka dieu ka. Di mana di luhur? Oh, luhur urang ieu. Ke jalan ka mana tuh ya? Oke, ka dinya tah. Ya, ayo baraya cenah urang ieu panen heula. Tah, Kang. Raosna kitunya raosna urang lemur teh nya urang desa heuh. Heeh. Jadi lamun teu boga deungeunna, Heeh. lumpat teh ka kebon. Heeh. Tah di sagala aya tah ka Pucuk-pucuk wae mah nya. Pucuk-pucuk wae mah tah nu kieu ge raos ieu teh sintrong lamun di lalab mah. Kitu baraya. Tuh nya ayo gerak ka dieu. Pucuk bayam cenah baraya tah. Heeh, ngan kade bisi ti beubeut. Heeh. Rada leueur ieu teh tuh. Aduh. Tah kahirupan abah mah tingalinya baraya kieu ku raos-raosna ieu hirup di lemur, nu pangeunah-ngeunahna hirup di lemur kumaha atuh. Tinggal tuh pemandanganna ge. Tuh. Nya. Sae. Oh, baraya Indah atuh. Degrak kieu nya. Heeh. Tuh tingali. Oh, ka dieu saung cenah baraya. Saung. Kumaha atuh. Tah matak sok baraya ti kota ti desa nya kudu dimumule. Heeh. Kudu dimumule. Lemur teh nya. Lemur teh teh kebon teh. Heeh. Tah kitu baraya. Tuh, tah ieu teh naon tah ieu teh. Tuh nya. Mun di lemur mah ieu teh di sim kuring mah bayem. Tah kitu bayem ieu teh. Tah ieu bayem unguna nu kieu nya. Tah, ieu ungu. Heeh. Tah sakitu we lah. Tah kitu baraya nya, hatur nuhun ah.